Kerupuk. Mang, Hoi, beli. Kerupuk. Heeh. Oke. Mana kerupuk teh ieu mah geuningan pusing kabeh. Aya aya keneh kerupuk sok. Sabarahaan ieu? Lah murah 2500. Hijina? Mahal pisan urang meuli di kota teh sarebuan. Tuh aing teh jadi cenah coba cenah sakitu urang kan deket gope urang kitu. Ieu mah sagede kieu mamahina ge sarebuan. Mana aya 2000 gope? Ieu sakieu 1000. Wae Kang. Heuh, 2000 ti dituna. Urang geus urang arek meuli, urang arek meuli 10 asa sarebuan we kali. Bapak antara ieu mah. Urang meuli 10. Sarebuan. Bikeun moal. Sok lah. Tah, Tambah ting teu payu da meakeun ge. Engke kabeh. Hah. Bos eueuh deui meureun 5 BS. Tah, yo. Hiji, dua, tilu. Hiji deui. BS eta mah yo. Mbak. Kela sakedeung nya rek mawa duit. Heeh. Cicing. Aing karek teu payu sakieu geus ditawarna sakieu pisan. Ampun teuing. Tah, ieu kerupukna teh kerupuk ramah. Salapan-salapan, tilu triple salapan. Ngeunah teu? Dijamin ngeunah. Ah, mak nya kerupuk ramah. Nu dagangna gitu ramah heuh. Waduh, sakieu ramahna urang. Kenapa sih rame-rame ge betek kok kitu ramah? Ieu Apa sakem apa sakem? Kerupuk ramah tah. Ramah tamah. Ramah, ramah triple salapan. Urang geus meuli ya 10 we, ulang 10 sarebuan geus. Ngeunah ya ngeunah. Ngeunah, sok dijamin. Ono, edok anjuk. Urang geus 10 we pokona mah 10. Aing. Oh, da ieu, oh, Wah, wah, gerak, wah, weh. Tah, Ayo kitu nya. sakieu teh jualan sabaraha? Ieu 5000. Mereka Ieu 2500 ieu mah murah. Mang dia menang dua. Heeh. Ieu mah hiji. Jangan lupa beli, guys. Tah. Ngeunah kita ngeunah. Buat rekan-rekan, kalau mau beli kerupuk, kerupuknya kerupuk ramah. 9 9 Triple 9. Geus lah, promosi wae da ieu mah ku urang lagi meuli ge kabeh ah. Ngeunah meureun. Kebagian. Kebagian sakitu ngeunah, ha. Besok menang dua.